Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepang dangu deui sareng Mang Barna. Urang neraskeun hancagarapan dongeng Mang Barna, carita kalayan judul Amanat Bapa, karangan Ki Leuksa. Kalayan diropea deui ku Mang Barna. Mitra kaum dangu, hanca nu katuna waktos dinten kamari teh upami telepat mah duika. Kira-kira sakilometer jauhna ti guha Wiragati anu geus dicicingan ku si Belang, harita teh aya anu ngaleut mani panjang. Marangul bedil jeung perlengkapan sejena. Horeng eta teh baladna Pa Darwis nu geus tepi ka wewengkon eta. Basa kajadian memakan lawang guha teh sora bedil pating saleor kanu anggang. Abubuhan di leuweung geledegan atuh. Sora na teh tambah agem jeung geuman. Puguh we hal ieu teh ngajadikeun pituduh nu hade pikeun balad Pa Darwis. Siap-siap. Ada tembakan. Semua maju. Upami telepat mah hanca teh deui ka dinya nya Mindra. Kumaha terasna mangga urang sami-sami lajengkeun deui wae. Sok kabarayun sadayana. Pa Darwis mere parentah. Ari anak buahna kabeh muru ka tempat datangna sora. Ngadadak mencar mapai jalan sewang-sewangan teu ngaleut cara tadi. Karek ge kira-kira 100 meter. Kopral Jarot ngagorowok bari nunjuk ka kidul. Breh aya anu keur leumpang duaan kacirina bangun salse naker. Buyak tentara nyingrai kabeh geus ngarti kana naon-naon anu kudu dipirampah maksudna rek ngepung nu duaan teh. Hati-hati bisi loba baladna regu tiga melur. Cek Pa Darwis mere komando. Atuh saregu manerikeun maneh caringcing bisi aya musuh di tukang. Barang tepi kanu datar. Mangih tapak maniledug urut ngaliwatna balad si Belang. Ngan tapakna papalingpang jeung nu dituju. Tapi tematak ngabingungkeun keur Pa Darwis mah. Lantaran geus ngadenge sora bedil jeung nempo nu duaan laleumpang. Jemak! Ceuk Pa Darwis mere komando. Sabab jeung nu duaan geus cukup jarak tengahna. Atu borobot rupa-rupa sora bedil ngahujanan nuduaan tileuweung teh jadi ngaguruh ku sora bedil. Brek nuduaan depak terus ngarayap bari nyingkahan pelor nu pating haring kana ceuli. Horeng nuduaan teh Wiragati jeung si Karom nu rek balik ka guha sabada ini teh hiji tempat anu jauh. Silakan Karom, tentara oi, tong nembak, selamatkeun we diri. Tuh lumpat jadi tuh, lomba-lomba angker perlindungan. Ayo. Ceuk Wiragati tutunyuk bari terus oseh. Disirikna ngagulingkeun maneh. Ciluku. Tangkal kai segede bitis pengas. Kasabet ku 12,7. War-war kanon jeung basoka paheula-heula ngudag Wiragati. Atuh matak gempeur ngadenge kitu mah. Leuweung teh jadi geunyleung. Sasatoan papurisat kalabur terus nyumput. Sieuneun ku sora bedil. Gubrag. Wiragati jeung si Karom kana palumbang nu bala ku areuy cariu. Didinya mah bisa dongko. Berembang lompat luluncatan karena batu anu lukutan.
tapi bangun anu babari naker bubuhan geus tuman. Akhirna salamet teu kasusul ku tentara bubuhan geus apal jalan. Kalacat hanyat deui tina balumbang berengbeng lumpat muruguha. Sedengken hujan pelor tetep pating borobot di lebak. Sabareh tibeulah kenca jiga nama pasukan Pak Darwis dibagi tilu. Nyatana ngahuntuk hala. Selamat Garom, langsung kasih paguha. Bapak yakin selamat. Ayo Pak, tentu selamat. Korebat, korebat dua jalma lumpat tarik muru lawang guha. Tapi memeh tepi kalawang geus jeger manten sora bedil. Pratak, karena tangkal gintung kulahek dadana pengas katemak. Brek, Wiragati jeung si Karom depak terus menggol kakatuhu bari deg-degan. Jantung naratug sabab teu nyana. Di guha geus aya musuh. Tapi saeutik oge teu boga sangka yen eta mah balad si Belang. Cilaka Karom, daerah ieu geus di kawasan ku Tandara ieu. Tenang, Pak. Terus we kabur ka kidul, kahalangan ku kai geledegan. Moal demus pelor teh. Ceuk si Karom balicet ka gigireun tangkal kiara. Terus lompat bari dongko dituturkin ku Wiragati. Pandang nyandap poblom, udang terus, tuh si Wiragati, udang. Cek hiji sora ti deket lawang guha. Atu berengbeng, duaan lompat ngudag Wiragati. Bari jeng nemak sekali-kaliun. Puguhwe jiga anu merenyaho kabalad Padarwis. Langsung kabeh muru kalebah dinya. Nudag Wiragati kapegat ku tentara. Ger silih temak sora pelor beki meuweuh. Setan alas tentara euy. Oh, ayo mundur. Tentara, ayo tentara, mundur. Ceuk goromolan bari mundur deui. Balecet lalumpat kalawang guha si Belang calangap bakat ku kaget. Sabab geus katempo pating bertekre tentara anu ngudag. Bari pating gorowok. Untuk kabur, iblis. Najan lompat ke sisi langit. Oke, siap moa burung disosol. Di udah guaing. Awas ya, iblis. Cek tentara. Ditemalan ku gorombolan bari munur. Atu kiro si Belang gorowok tarik bisan. Gurat. Garut. Gurat. Cenah, hiji tanah ka anak buahna pikeun ngatur siasat. Anak buahna geus ngarti kabeh munur paburencai, muru hiji balumbang anu gawirna tareang. Kalacat kana gawir anu loba batuan terus lumpat ka hiji mumungang nu tangkal kaina carang. Nu dimaksud gurat ku si Belang, nyatana hiji balumbang jalan cileuncang. Nutara hal loba batuan hese di pentasanana. Dina waktu anu singet, pikeun goromolan mah lumampah dina kaayaan kitu teh teu susah. Geus araya deui di mumungang kabeh. Siap nyekel bedil masing-masing manco kana gawir pareang nitenan tentara anu baris ngudag. Najan musuh loba moal berat yang hareupanana. Sabab unggal tentara nurek mentasan pareang bakal kaciri kalayan jelas sarta bakal babari dibedilna tidinya. Atur posisi, setia musuh anu mucung hoy tebak sing apik. Ingat, peluru terbatas, tiap butir satu nyawa. Cek si Belang teweleh mere pepeling ka anak buah. Nuharita geus ngajajar bari nalingakeun musuh. Masing-masing boga perlindungan sorangan, gigireun batu atawa tangkal kai anu gede. Ari tentara, harita teh terus ngobrot kadinya. Lalumpatan paheula-heula bari teu elat ngabekaskeun bedil-bedil gede, bedil leutik
disada patemalan ngageunyeuleungkeun jero leuweung. Cilaka, kahalangan ku balumbang. Cekop Rajarot bari ngaraneg. Kuliwat kagigireun tangkal kai dituturkeun ku anak buahna anu mawa brand jangka. Langsung sinangadangong ditujukeun ka tempat musuh. Tembak! Jangan dibiarkan lari. Ayo tembak! Cek Pak Darwis. Atuh geur betil teh macuh deui wae. Hujan pelor teh sanya napating borobot ka pihak si belang. Tapi teu ditemal ku bedil anggur pating carowok we. Bek, cing bentet hitu teh kabir. Ku aing disangapan hiji-hiji kabir. Najan pelor kanon ge teu sieun aing mah henteu kabir. Ceuk ti tongoh semungahina. Tapi bari nyempo da puguseun ka sabet pelor. Kop siahakan. Di aing mah moal kurang kawasia. Beak sahower datang sapeti. Beak sapeti datang sa mobil. Beak sa mobil datang sa kapal. Beak sa kapal dibawa jeung pabrik da sia ku aing ka dieu. Manang sia sia. Bari jeung teureun-eureun ngabedilna teh. Dahan-dahan kai anu pareungas ating galanceng dangdaunan papurisat katemakan. Bagoan, mun sia geus bentet nu aing dibikeun. Sok, sok maju wani mah kabir. Urang cogol jeung aing. Maju sia. Si Atung bari ngacungkeun beureuk. Katempok salah saurang tentara. Ceger ditembak ku keren. Atuh kuak si Atung teh ngakuak peureupna beunang. Naonan sia Atung? Goblok sia. Teu gablek cedo. Ari hayang kojor manangtung sakalian. Cek si belang gugulutus. Bari ngekeuweuk pistol garetek hayang nembak. Tapi lebar ku pelor anu ngeun saeutik. Aduh, kokod, kokod aing beunang. Aduh, tilungan euy. Ieu kokod, kokod ieu kokod ieu. Aduh, aduh. Si Atung gegerungan. Tapi eueuh nu malire. Babaturanana anteng ngawaskeun musuh bisi aya anu meuntas kana balumbang. Rek langsung dibidik. Sue didinya si Atung. Mun hayang modar rek ditinggang ku aing. Cik si belang deui bari kakerot. Matana beureum atuh jeup si Atung teh jempe manehna ngurus awak sorangan. Tatuna dibulen ku baju anu ngadadak dibuka atuh awakna buligir. Ayo, maju, tembak! Pak Darwis geregeteun hayang geura ngancurkeun musuh. Tapi anak buahna can aya anu wani maju lain sieun ku goromolan. Tapi lemun ngaliwat ka balungbang pasti langsung ditembak ku musuh nu congo bedilna geus manco. Susah ba kudu ngaliwatan heula balungbang, mangkaning bahaya musuh ngahaja milih tempat kieu. Pareang mangrupa benteng na eta teh pa. Ceuk Kopra Jarot bari nyenyekel stand. Karek krepeh tas ngobrot musuh. Tembak terus. Nu sejen ngarayap. Nembus benteng musuh. Piraku rek kikian wae. Da mulai gunana yeuh. Cari jalan lain. Ceuk Pak Darwis keukeuh nitah maju. Dua anggota tantara nyoba-nyoba maju turun ka balumbang. Ditang tayungan ku dua brand anu terus-terusan ngutahkeun pelor. Maksudna sangkan musuh teu sempet nembak. Sabot baladna maju memang balad si belang teu bisa nembak. Anggur nyarempod we bari hatena deg-degan katempo tentara mimiti turun kana balungbang. Nusa terusna bakal naek kana pareang. Sada bakal ngajorag gamanehna si belang hariwang. Sok sieun musuhna hasil nyusup ka daerah pertahanan. Joro, gunakeun bedil sia. Tentara mimiti maju oi. Ceuk si belang bari nunyuk. Si Jaro ngalalempeng bedil nangan awakna kapaksa rada nengang ka musuh. Bledag tak-takna beunang kasabet pelor. Kuat si Jaro ngoceak bedilna ngulapes murag. Atuh si belang ukur ngarahuh. Panon melaung ka baladna anu katemak. Ari kiduloh jeung si Rod teu cicing.
maneh nang ngatur siasat tukangin pertahanan. Guling-guling batu segede-gede dingkul. Maksudna, lamun kakurangan pelor, musuh teh rek digulingan batu. Katempo ku si belang, manehna ujug-ujug ngarti jeung saduju. Lihat, gedenya ka benil bantuan kiduloh. Kumpulkan batu gede keningangan musuh, oi. Sugan we, kuluna pajet ku batu, oi. Bari jeung sieun ku pelor anak buahna nurut kana parentah si belang. Dina waktu anu singet, walasan batu gesadia kari ngagulingkeun kana gawir pareang nunggu musuh anu naek ka lebah dinya. Derere, tuk, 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 cikur, borobot, cikur. Sora bedil rupa-rupa tedae krepeh ti pihak Badarwis. Ngahujanan balad si belang. Eta kabeh, estu teu mere kasempetan ka si belang, pikeun ngalawan. Keur mah teu boga pelor, katurug-turug eueuh sempet, pikeun males. Atuh jempewe ukur pahibut nyalametkeun diri. Naik terus, naik! Badarwis gogorowokan gede hate. Nampo dua anggota nanugis hasil nyebrang balumbang kalayan salamet. Nubaris ngabobolkeun benteng si belang. Nuduaan ngaraneg heula. Nyalingker katukangan batu gede bari melong kaluhur. Bisi balad si belang geus sayaga pikeun nemak. Tapi tetela aman. Sabab kabeh nyempod sieun kasabet pelor kanon anu pating harius matak paur tangkal kai pating gelenceng. Naik terus! Prajarot ngagorowok. Ari nu duaan silih reret. Terus ngarayap kana gawir kalayan ati-ati di dalajoanan ku baturna. Bari teu weleh mere perlindungan ku mangrupa tembakan-tembakan santer. Kalacat nuduaan kana batu terus ngarayap milihan tempat anu aman. Tapi kakarage kira-kira 2 meter. Kurutu! Batu segede dingkul. Atuh gro Padarwis mere beja. Awas! Batu! Batu! Nuduaan rikat luncat kanu aman brek depa dinu legok. Jus! Eta batu segede dingkul teh ngaliwat kaluhureun sirah. Beletug ninggang batu sejen dina jungkrang. 2 tentara ngalenyap reuwas. Rek naek jadi asa-asa. Senjata berat, bicara! Padarwis ngagorowok. Geus beura bakat kutarik. Lantaran lamun teu kitu kasilep ku sora bedil anu ngaguruh. Nyekel mariem jeung basoka katut nu sajena pahibut. Tegung silila kadenge anu ngageleger matak eneur. Seune ngagebur tina sungut mariem ngutahkeun beusi panas gede bitis. War war. Ningang ka palebah balad si belang. Batu mungsrat ngacai katinggang mortir. Kadenge nu ngacerit matak watir. Moal kurang ti 2an anu beunang. Tembak terus, hancurkan benteng musuh. Tembak! Kulager! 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 Bedil-bedil gede di sarada. Nuletik ge terepeh pating perebet, pating porobot, pating tereredet, dar-derdor. Mata kawir, mata katorekan teh lain bebohongan. Aduh. Dina kaayaan gitu. Tentara nuduaan aya waktu keur nuluykeun tugasna. Sabab kiduloh jeung baladna teu aya sempet pikeun ngakulingkeun batu. Srod, srod. Nuduaan beuki luhur. Sanjata geus ditujukeun ka musuh. Garanat geus siap tinggal ngalungkeun. Padarwis beuki sumanget terus gogorowokan mere komando. Sangga nu hanya terus maju. Nemak teh ulah eureun. Beuki sumanget teh Padarwis gogorowokanana. Ngan horok aya Mang Barna jadi peura deui wae. Akhirna
Nu dua anteh tepi kanu dituju. Temakan ti padarwis jempe rajin nemak kagigir. Bisi kena kabaladna anu geus naek. Seret. Hiji tantara ngegela konci garanat. Kalawang. Beledung. Bitu di daerah Sibelang. Pulisat. Ngacai. Lalumpatan atuh. Bari pating korowok mata ketir. Monor, monor, temak, monor. Senah bari jeger, jeger. Males nemak, saingetna. Ting kamana lo senak pelor mah. Dededed atuh ku tentara nu dua teh ditemakan. Oh, ditemalan ku seten. Meleduk jur, jur. Garanat baritu dipake ngabeberik musuh. Si Belang jeung baturna geus teu bisa ngalawan. Ukur babali cetan nyalametkeun diri. Dikungsi lila welasan tentara hanyat kana gawir pareang. Atuh geur perang jeung Si Belang. Balad geromolan paburisa teu puguh tujuan. Nu kasalempek rangah bari ambun-ambunan. Tapi ku tentara teu didenge anggur ditemak we dadana. Jeger kulahek. Cebet ditayong gadona bru rubuh ngababatang jadi banusan. Maju terus hancurkan si babi setan euy. Tentara jika nu mabok atuh bakatku gemes saya ngancurkeun goromolan. Ampun. Ampun atuh Bapak. Bapak ampun atuh Pak ya. Aduh ampun Pak. Cek hiji goromolan teu bisa ngejat. Suku nak kapetelan mortir menyebut ampun tadi masih aku aing didenge. Hayo nama teka denge ganeng kusara bedil. Yuh, hakan. Hiuk. Bres. Bayonet kana dadana lengak. Cibet di babu kupoh por bedil tarang. Bru rubuh. Sagis ngagoler di tarteg ku bedil dadana. Nepi kakarancang itu goromolan tewala kaya. Langsung pae sarita. Da teu bisa nyarita deui atuh. Kocapkeun dihanap. Padarwis jeung sababaraha anggota masih keneh aya di dinya. Malah anu mawa senjata berat mah teu milu naek. Sabab jalan hese pisan. Kopral. Anak buah bawa kabeh ka luhur. Bersihkeun nu aya di dieu. Jeung di kadek ulah poho. Si Wiragati bawa ka dieu. Hirup atau pae jalankeun. Siap, Pak. Siap. Eta kopral mere komando ka anak buahna. Anu saterusna naraek kana gawir rek meresihan sesa baturna nu geus maju ti heula. Majuna mencar ngais pasir, srod-srod kana pareang, kalacat ka daerah musuh anu geus kosong. Kasampak ungkur bangke. Bangke musuh ngagoler dina taneuh. Sawareh nyang saya dina akar. Aya oge nu nyangheung we kana tangkal kai. Letahna ngelel panona bolotot. Layon hiji-hiji dipariksa. Mun aya keneh nu unggap-ngapan langsung didorho saharita. Antaran barabe dibawa oge kudu diparaban. Atuh paragat. Tengareng hap deui. Pasukan kopral apik pisan ngan teu sirikna unggal jengkal dipariksa. Misi aya keneh goromolan anu can paragat nyawana. Sedengken anu dipingpin ku kopral Jarot. Geus jauh ngudag musuh. Sarta sora temakan can repe sabab batur Si Belang aya keneh nu can beunang. Lompat pada ngudag ku sarerea. Ya, dadarkan. Wani mah oi. Gera benang gena aingnya. Si Belang. Cuk Si Belang mah panas ka tentara. Gitu nanti bari jenggem bersawab anak buahna beki carang. Nulumpat tukangin manehna kari tilu. Pegat dikatu sampar. Hadi dikenca. Ulah nembak ngarah demit. Ayo jalankan. Cuk Jarot. Sambar jeung hadi nurut kana parentah Kopral Jarot. Terus ngajalankeun tugas kalayan ati-ati. Maksudna
rek megat si belang ti gigir ngarah teu terus mabur. Tapi elat si belang geus meuntasan deui balumbang. Terus mubus kanu barala jeung loba cucu. Ngan anak buahna tinggalin saurang sukuna tatu katemak. Aduh teu antabara di deredet di temak ku opatan. Da eta we awakna nepi karangsak tapak pelor. Tina tak-tak kana pingping teh raca. Mandi getih terus rubuh. Hos paeh saharita sabab babatokna ge kabeunangan ku pelor. Modal sia. Kamana batur euy? Cek Hadi bari rara tereret. Badilna dicekel sarta kucubungna ngebula keneh. Udah kakidul Hadi, ayo bareng. Cek baturna bari lompat. Atuh belecet, duaan lompat kakidul. Duaan deui mencar bari tewaleh caringjing. Tapi hanya akal. Si belang jeung baturna duaan teu kasusul. Kapaksa nungudag balik deui leungiteun tapak. Nu balik deui tepung jeung kopra Jarot reg areureun bari ngahegak beungeutna baseuh ku Kesang. Baju loba nu soeh ti kait. Tentara aya nu diuk bari ngusapan bedilna. Aya nu nyarane kana tangkal bari calangap ku siwal kana pelpes regot nginum sargot terus nyarita. Salah ngudag teh. Mun memeh dijorak dipegat heula mah ti dieu yeuh pasti kabeh ge beunang. Ah hari ayeuna kumaha yeuh? Gedugna mah teu beurang euy. Sarta aya keneh anak buahna anu hirup. Keun bae, urang laporan ka Padaris. Aya sabaraha anu katemak? Dibilang atawa henteu? Goromolan. Cukup Raja Rot nanya ka Hadi. Henteu, Pak. Ah, teu kaburu milang saya mah ya. Katku hayang ngancurkeun goromolan. Tapi nu inget ge aya meureun genep mah kabeh modar. Midra keur gunem catur kitu hawar-hawar aya anu humarurung belah kaler. Sarerea curing hak. Hariwang bisi baturna anu tatu langsung nyalampeurkeun ka tempat datangna sora. Barang breh goromolan saurang keur ngajoprak bari marurung. Beungeut teh geus bias bajuna rangsak, teu make sapatu. Akarangna ukur bedog goreng si Rombang. Ya geuning ye euy. Kunaon maneh kunyuk? Gering ha? Umarurung sia. Ceuk Kopra Jarot bari gog nagog. Pestol ditodongkeun kana beungeut si Rombang. Hadi jeung baturna ngariung musuh bari nodongkeun bedil. Mun bareng nembak si Rombang teh moal teu ajur bisa saak pelor. Ampun Bapak. Aduh ampun. Buru-buru kuring bayahan Bapak. Ampun, kieu mah nyeri ai paeh mah meureun muaka rasa Bapak. Si Rombang umarurung geus teu kuat nahan ka nyeri. Ai hirup kene mah karasa nyerina. Da lamun paeh mah muaka rasa cenah meureun. Mata kayang dipaehan. Ti corona asa garing loba teuing kaluar getih jiga nama. Tangwa kayang modar bejakeun heula ngaran maneh. Saha ngaran jeung deui saha gegedug maneh. Mitra kaum dangu memeh dijawab ku si Rompang, burudul balad kopral nu boga tugas mersihan teh datang ka dinya. Atuh rob ngariung si Rompang, gue si Rompang teh beki gembeur. Kesayang gera hose pae lantaran sieun disiksa. Non Jarot, nakal diung euy. Mana Wiragati? Ceuk Kopra nu kakarajol panonna melong kana beungeut si Rombang. Sadiakeun catatan saya keur nanya ieu jelema. Pikeun menta keterangan ngeunaan Wiragati. Sabab gegedugna mah teu beunang euy. Ceuk Kopra Jarot bari ngareret. Ditita teu talangke ngaluarkeun buku leutik jeung pulpena. Sadia pikeun nyatetkeun omongan si Rompang mun manehna geus mimiti nyarita. Geura jawab. Sangaran maneh? Kuring rek ngajawab. Mun anjeun janji yen arek maehan kuring.
sebab kuring geus teu kuat yeuh nandangan ka nyeri hayang geura paeh. Kumaha rek manahan kuring atawa moal? Ceuk si Rompang kalah malik nanya. Kopra Jarot teu ngajawab kalah ngalaan pelpesna song dibikin ka si Rompang. Maksudna nitah nginum. Kulantaran hanaang bari jeung hayang paeh ge diasongan cai mah ngaleklek nginum. Nuhun. Nuhun. Pokna sanggeus seubeuh nginum. Di korona logor deui sarta napas panjang deui. Jawab. Saha ngaran maneh? Ngaran kuring teh Dasuki. Tapi dieu katelah si Rompang. Sabawa ku ngaran Bedog anu geus maragatkeun 60 manusia salila 8 taun. Ayeuna kuring hayang paeh geus teu kuat nahan ka nyeri. Kelanan lawak ka paeh. Lawak hayang paeh. Ari ngaran Gedug maneh saha? Si Belang ayeuna kabur teuing ka mana ngaran aslina Abdullah jago penca di Tatar Kaler. Mitra kaum dangu Kopra Jarot ngajengho. Lantaran manehna geus sababaraha kali bentrok jeung si Belang. Tapi can kungsi nempo beungeut na ari ayeuna. Nu disangka pasukan si Rabok bet pasukan si Belang. Ari si Wiragadi kemana, ha? Kuring geus lila tetepung jeung Wiragadi. Malah mah aya beja ti anak buahna yen Wiragadi teh geus katewa ku tentara. Wiragadi kabur, ayeuna keur teangan. Ka mana ini na? Teuing teu kungsi nyaho, kuring mah lain anak buah Wiragadi, teangan ku olangan. Sia teh dicabok sia. Jeung eta ku olangan-olangan sia. Nurutan saha teh? Nurutan nu ngadongeng. Koplok sia. Cing mana sia nyarita? Ai sia anak buah saha? Anak buah si Belang. Sakitu pe kuring paehan. Goblog teh sia. Rek paeh ngabodor heula. Kopra Jarot silih reret jeung baturna. Si Rompang pada ngantep da geus teu bisa walakaya. Jeung teu nyekal bedil deui keur kitu, runyung aya nu datang. Oreng Padarwis dikawal ku prajurit saurang. Ngaja nyusul lantaran anak buahna Lila teu aya balik. Tagering Padarwis lumbing gagal, Pak. Cik Kopra Jarot. Naon nu gagal teh? Saha eta? Si Wiragadi teh aya di dieu, Pak. Sabab ieu mah pasukan si Belang anu mineng bentrok sareng abdi. Wiragadi teu aya laratanana duka ka mana? Ieu nu ngagoler si Rompang ngaranana. Anak buah si Belang teh. Sedangkeun si Belang kabur jeung baladan duaan. Tah kitu, Pak. Kopra Jarot laporan. Atuh meni kerung Padarwis teras inget ka si Otas jeung Inungna anu masih keneh dikerem dina tahanan. Yah, apa boleh buat? Sakieu ge untung bisa tepung jeung gorombolan sarta bisa diancurkeun barisanana. Ayo balik deui ka urut tadi sabab senjata berat mah teu bisa ka dieu. Ceuk Padarwis ngajak balik tapi anak buahna can aya anu ngagugu. Sabab nasib si Rompang can ditangtukeun. Si Rompang kumaha, Pak? Tanya ka hayangna, hayang naon? Menta ampun atawa kumaha? Hayang dipaehan wae manehna mah, Pak, tapi kita banyak beban. Musuh yang lemah terpaksa bunuh saja. Mari pulang, marilah pulang. Ceuk Padarwis bari ngaleos init. Jeung ngareret deui ka si Rompang. Ari Kopra Jarot jeung sejena silih pelong. Akhirnya sarerea nuturkeun ka Padarwis. Gero si Rompang ngagorowok. Ampun, ampun, paehan heula kuring paehan ye. Kuring teh hayang misalkan satu leuweung. Kuring hayang paeh heula. Kuru paehan kuring ye. Cik, si Rompang sorana pating saleor matakeueung. Aweuhanana bulak balik mata maruringkak bulu punuk. Rek dua tentara anu pangpaneurina eureun langsung malik bari ngabekaskeun bedilna. Porobot pelor teh rabeng kana awak si Rompang
Dina waktu anu singet si Rompang mandi getih, awakna karancang dihakan pelor. Kerjet-kerjet les ngalepas ke nyawa. Lancar teu aya naon-naon, da puguh kitu kahayang. Teu aya kajadian naon-naon deui. Anak buah Pak Darwis ningalkeun medan pertempuran. Bari ningalkeun layon-layon nu patulayah di daerah eta. Leuweung jempling deui nu kadenge ukur sora manuk hawar-hawar jeung sora dangdaunan anu pating keresek katebak ku angin leutik. Heuleut sawatara waktu Pak Darwis jeung anak buahna geus ngaleut ningalkeun leuweung rek nuluykeun lalampahan nyumponan parentah di atasan. Rek ngajug-jug ka wewengkon leuweung Garut. Hate Pak Darwis teu pati sugema. Lantaran asa ningalkeun hutang can laksana ngabinasa Wiragati nu geus mateni anak buahna sacara licik. Tapi najan kitu ge kaupahan ku anjurna barisan si Belang. Beunang disebutkeun untung sabab dua pasukan anu ngabahayakeun geus ancur. Pasukan Wiragati nu dipikagimir ku urang Cidahu geus eueuh. Kitu deui pasukan si Belang anu kawentar telenges geus bubar. Ukur hiji dua anu kakuatanana teu pati ngabahayakeun kajaba mun ngagabung jeung pasukan sejena deui. Mitra kaum dangu cagtuna lampahna pasukan Pak Darwis susuganan kahareupna kasambeur deui. Ayeuna kocapkeun carita sejen nyatana Wiragati jeung si Karom nu geus hasil bisa nyalametkeun diri tina udagan tentara. Lantaran tentara kaburu bantrok jeung balad si Belang. Saeungeus lolos tina udagan musuh, Wiragati jeung si Karom laleumpang teu puguh tujuan. Sabab guha mah geus pasti dikawasa ku musuh. Paling-paling anjur dihujanan ku mortir atawa kanon. Kitu ceuk sangkaan Wiragati jeung si Karom. Barang tepi ka hiji tempat reg Wiragati eureun, didinya ngarasa aman moal kabeuri ku musuh. Sabab aya di tengah leuweung geledegan. Si Karom oge diuk katara bangun lungse beungeutna pias, kesa ngoprot maseuhan awak jeung beungeut. Wiragati nya kitu keneh. Sasatas dibeberik ku malakal maut. Ngan untung aya keneh umur bisa lolos tepi ka dinya. Paroman Wiragati alum kawas anu eueuh sumanget kana hirup oge jiga-jiga keur manggih ka nyeri batin. Apa kuring teu nyangka yen bakal kajadian ge tentara ngababedik ka jero leuweung nepi ka eueuh tempat anu bebas tina inceran musuh. Kumaha nasib guha tempat urang matuh yeuh? Ceuk si Karom ngamimitian nyarita harepan ka hareupna asa surem. Geun bae. Urusan jembat mah siapa bisa keleh neangan gantina nu leuwih alus jeung aman. Hayeuna mah geura caritakeun kumaha hasilna ti Imam. Naon wae nu dicaritakeun di dieu? Nanya tuduhan si Duloh teh luyu jeung Imam. Ceuk Wiragati. Manehna teu mikirkeun urusan tempat tapi leuwih penting nyaritakeun pribadina. Ari sabab kamari teh tas ngutus si Karom sina nepungan Imam dina sayangna ari balik deui bet pasaranok jeung tentara. Tadi can kungsi ngobrol sabab kaburu riweuh ku perang. Telepat Pak, omongan Kiduloh bener bapa teh dituduh jadi pengkhianat sarta Imam geus nurunkeun parentah ka sawai sangkan mateni bapa di mana wae ilah wae jeung kumaha wae carana. Alhasil kasalamatan bapa diancam sabab geus dianggap musuh ku pihak urang, dibabari ku pihak tentara. Da ayeuna aya di mana urang teh Pak? Nah kudu kumaha lamun geus kieu berjuang ngabelaan saha lamun kieu urang? Mitra Wiragati ngahuleng, manehna ngarti kana sakabeh omongan si Karom. Oge percaya sapinuhna kana naon-naon anu diucapkeunana. Beungeut Wiragati robah jadi geuneuh keulir beusi atah beuleum. Tapi robah deui jadi pias jiga mayit. Terus kakerot nahan amarah amekanana ngahegak. Karom, jengekeun.
Ayeuna urang aya di tengah palang genjet. Mun jelas gitu, naon pilampahan urang, Pak? Ari mane nyala. Teu periksa dia ka Bapak. Ulah ditanya deui, Pak. Sabab kuring moal ganti pilumpangan. Kuring geus kedah sumpah. Kamana wae oge rek satia ka Bapak. Ngan tadi geus ngucapkeun sumpah palsu hareupeun Imam jeung si Dodo. Cek si Karom bari papata. Ngomongna pinuh ku sumanget. Sumpah kumaha Karom? Kulantaran kuring hayang salamet jeung hayang ngabelaan ka Bapak. Kapaksa tadi teh sumpah hareupeun Imam, kuring janji rek milu neangan Wiragati. Sarta rek maehan Wiragati di mana wae tepungna. Oge kuring milu ngutuk kana pengkhianatan Wiragati. Nugis ngahianat sarta ngagagalkeun perjuangan Imam. Seterusna kuring narima parentah, sangkan buru-buru nyetorkeun Wiragati paeh atawa hirup ka Imam. Geus kitu kuring init bari hate gegereneng ka kidul loh anu geus bisa mangaruhan ka Imam. Tapi ka aya putusan kitu jadi Wiragati teh ayeuna geus diumumkeun ka sakumna balad geromolan yen Wiragati hianat. Tah kitu kaayaan Bapak ayeuna. Ieu kabeh gara-gara kidul loh. Cek si Karom nyaritana tanes namahan jengkel kana hate Wiragati. Kurang ajar. Gedelah Imam geus kapangaruhan ku si Dulo. Tapi putusan nu geus dijieun moal bisa dirobah deui euy. Sakali kitu tetep kitu. Ngandung harti. Nasib Bapa teu puguh karuhan. Mun geus kieu kenaon milu berjuang oge. Da moal aya gunana. Ku tendara di arah, ku bala di udag-udag nyawana. Mending teu kebat nyaritana kalah melong kana tangkal kai anu ngabelegbeg janggung luhur. Mending kumaha, Pak? Engal tangtukeun naha jalan mana anu kudu disorang ku urang? Naha rek tetep hirup di leuweung? Naha rek nyerah atawa kumaha? Kuring menta ketegasan. Ketegasan perlu pamikiran anu asyak. Pamikiran perlu ketenangan anu mutlak. Kelanan ulah rusuh teuing euy. Mangga emutan sing asak, Pak. Kuring mah moal bahak ka Bapak. Jep. Dua nana jempe Wiragati kerung mikiran pilampahin. Ras inget ka anak pamajikan anu mangkuk di lemur. Ras inget ka anak buahna anu geus beak jeung hianat. Breh pangalaman waktu mangsa ka tukang naremongan. Pangna manehna asup ka leuweung teh gara-gara difitnah ku batur salemur. Dituding jadi mata-mata walana. Terus kabur ka leuweung. Tepung jeung jalma kapercayaan Imam. Akhirna si Rabok alias Wiragati diangkat jadi komandan pasukan. Dibere anggota hampir 30. Tapi lila-lila ngurangan tepi kaludesna. Posisi urang tepati nguntungkeun, Pak. Alus nama kalemur urang neangan kahirupan anyar. Cek si Karom ngalilirikin anu keur ngalamun. Wiragati narik napas jero. Hatena perang sabir. Naon sabab boga pikiran gitu, Rom? Sabab ngahiji jeung romolan teu mungkin. Da geus dianggap pengkhianat. Balik ka guha moal aman. Da pasti geus ancur. Ngahiji jeung tentara moal ditarima. Paling ge dibagiakeun ku Mariem. Jadi hiji-hijina cara pikeun nulikeun lakon hirup. Iwati balik ka lemur neangan jalan kahirupan anyar. Ari maneh boga lemur Karom? Boga. Tapi geus teu boga dulur. Sabab inung bapa geus paeh ku walana. Dulur-dulur kuring eueuh anu panjang umur. Aya nu paeh ku Jepang, aya nu paeh ku kasakit, aya anu dipaehan ku si Karom teu kebat nyaritana. Kalah Cipanona murubut bangun sedih. Kakara harita si Karom ngabijilkeun Cipanon. Biasa namah matana teh kawas anu garing, tara bisa ngaluarkeun cimata. Mun aya kasedih lamun aya kakeuheuh teh nu kaluar diwati Neng Nong. Cageuh. Parah.
Hanya kau kebujeng neng nong mitra dugi ka diheula dinten ayeuna. Hapunten samudaya kalepatan. Insyaallah amanat bapak karangan kileksa kalayan biro PAD Kumang Barna enjing urang teraskeun dina bagian anu ka 18. Hatur nuhun kana pangrojongna. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.